Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Coba Anda buka Sohiban 270 dari Kauluhu wa Jamilatun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Jamilatun sarang istri anu cantik. Aula eta langkung utami ditikah lihobarin karena ayah hadis lafad khairun nisa'i mangtasuro khairun nisa'i ari pangsae-sae na istri eta man jalma tasuro anu bungah anjen idha nadolta dimana-mana ningali anjen wa kurobatun sareng ari karabat ba'idatun anu jauh anhu ti itu si jalma miman nyatana jalma fi nasabihi anu tetep aya dina nasabna itu si jalma aula eta langkung utama min qurabatin tinimbang karabat qoribatin anu deket wa ajnabiyatin sareng deungeun-deungeun li dhafi syahwati karena lemahna syahwat fil qoribati dina baraya deket payajiu mangka datang saha al walidu budak nahipan marina begar wal qoribatu sareng ari karabat eta man jalma hia anu ari itu man fi awali darajatil umumati dina mimiti derajat kamamangan ti bapa wal huulati sareng mamang ti ibu wal ajnabiyatu sareng cukup coba Anda uraikan. Hadirin ikhwan fiddin rahimakumullah dina ieu kauluhu musannif bade ngajelaskeun sate acan urang nikah sate acan urang ucapkeun qabil tu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkuri halat maka kita harus senantiasa melihat pasunatan-pasunatan di mana urang ayeuna milih calon pasangan nanti di masa depan yang bertemu di pelaminan hoyong nikah ta acan hoyong nikah alit wabil khusus ka para lelaki sata acan urang nikah disunnahkeun saur ulama hiji wa jamilatun milih awewet ngalajengkeun tina kauluhu wa tinihi wa nasabihi ngajelaskeun tina mimiti milih awewet kudu alus tina agamana kudu alus tina nasabna jeung anu katiluna kudu anu cantik cantik. Emang cantik itu adalah relatif. Kalau jelek itu adalah mutlak gitu. Margi cek Imam Ibnu Hajar di Sunanihi cantik itu relatif. Belum tentu selera Sim Abdi sami sareng selera Pak Inas, belum tentu sarua. Karena cantik itu berbeda, beda pandangan, beda orang, beda pandangan gitu. Maka ningali istri anu geulis terutama geulis dohir batin eta teh nu langkung utama. Ami mawa moal era teh mah naon? Mamawa ditilik digigir leungkik ditetep di hareup sieuk aya pisan kacacadan. Cangkengna cangkeng papanting dempukna dempuk biola denok geboy buhay pokona mata teamah pipina mata kesolidat tumila teu aya pisan kacacadan aula eta leuwih utama margi saur nabi disaurkeun mantasro idza nadurta pangsae-sae na istri teh di mana-mana ditingali mata pibungaheun janten anu janten pamegetna margi ia perlu keur lalaki sataacan urang nikah urang perlu klarifikasi terlebih dahulu ningali naha ieu teh bener-bener geulisna teh geulis bawa ninga jadi atanapi geulisna teh geulis jajadian gitu nah ieu teh geulisna teh asli geulis atanapi asli geulis ku epek gitu karena ayeuna perempuan zaman kiwari lain pang mahal-mahalna meuli wedak tapi pang alus-alusna kamera ditempo dina kamera geulis tempo aslina geulis keneh bujur meunang ukuran
Beres gitu. Maka kurang kudu milih anu geulis idza nadarta ilaiha syaratka. Di mana-mana ditinggali bunga. Namun urang nempo awewe pika bungaheun gitu. Tah, eta teh langkung utama. Dulur sadayana, awewe anu mana anu rek dijadikeun ku urang pasangan selamanya. Di dunia hingga sampai masuk surganya Allah. Yang pertama, sanggeus kagelisan kudu anu jauh, ulah anu deket, ulah teamah dulur jeung dulur, tapi kudu kumaha, kudu anu jauh, eta teh aula leuwih utama. Kunaon panna musodik, ulahna deketan anu deket barakatna. Sabab lidung fi syahwati, lemah syahwatna. Jeung dulur mah si eta mah remen papani, si eta mah remen ketemu, ari jeung nu jauh mah deungeun-deungeun. Urang sok nempo si eta santri baru cantik, masya Allah. Kurang ayeuna dikawin jauh jeung anu deukeut margi, lamun teh mah urang teh mah kawin ka nu deukeut. Punten cekap mangga simpulkeun we waktosna. Jadi kesimpulanana milih awewe teh sabada agama nasab kudu anu geulis. Jawab atuh lalaki jeung anu goreng kudu anu geulis. Tah eta ulah anu deukeut teuing, sabab anu deukeut teuing mah lemah syahwat ka dituna budakna bakal megang ka poe mangpuat. Eta teh mangpuat teh duka nasabna padeukeut, duka loba pikiran, duka cinta ditolak wae, tah apal eta teh. Duka kote muna selalu digalaui meren, jadi begon gitu. Nah gitu meren kesimpulan apa? Nggak taca diterangkan sadayana gitu. Untuk pertanyaan selanjutnya, coba anda tarkib lapar jamilatun dari kauluhu wa jamilatun. Wong harap atap madana mutlak wa jamiah atau sudah mutlak perkumpul lima mendikir karena patah tengah aduhan mahalina irob serikat dan tengah aduhan serikat sabab guer mutasori jamila pun tarkib najadi mubtada kulantara mubtada tingkah ropa alamat ropa nakudoma sabab kalimana isi nuprat segatna matukna lamun dimatupkan ke sajumlahan mubtada jokobarna jamila pun eta segatna bingung imang mang naunya basalah sakaipun arkibna bingung segatna eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.